Oh, pohon apa kak? Lur, pula pohon di subscribe karena subscribe itu gratis. Nah, yang lagi sholat, sholat maghrib. Sholli fardhal maghribi salat rakaatin. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, dalam hati nanti, dalam hati nak. Aduh, aing. Lamun di dia bayang aing ya 7 tahun kebal kene. Aing moal ka kawin berarti. Mangani aing geus sayang kawin. Guruna nampilingan diri tu kok. Goblok sia. Salat kos kitu. Siapa paingan di lembur disiksa? Si hayang jadi imam kubus ya, sholat ya hayang kawin goblok ya. Masya Allah, muridnya nyahuan, guru nyahuan bahwa nyara sholat kos gitu tak iyalah. Oh berarti guru nyahuan balik deh sukna macul deh terus nyin empang deh ngis menang 1 tahun mangganing 2 tahun deh ngis mudahin rada lilis kita manggulan kayu. Kayu kebelah itu ketika di panggulan deui weh kiai blon jangkene ye. Ieu kayu tidak dibawa ka ditu ka ditu dibawa deui ka dieu. Boga pikiran kiai blon tampil deui ku kiai. Jager bae. Sia ka aing nyebut bolon. Jangkene lah. Sabodo ka neraka ka neraka. Jeuh. Atuh ulah. Nah, balikan deui. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Aya hiji santri begitu ngajina bagus, baca Qur'annya hebat, jadilah ustad, jadilah kiai. Di pondok nangis ngajar ngaji ya. Begitu balik ke imah mulai hayang menguasai masjid. Masjid kunyana dipilih imam-imamna termasuk nyana hayang jadi imam. Mulai rada kacau di masyarakat. Kedua, manehanana hayang menguasai kekiaian. Berarti rasa takabur aya. Datanglah nyana ka Kiai Kolot. Barang datang ka Kiai Kolot, Kiai Kolot maca Fatihah maghrib kan geus kolot. Geus kolot kan rero. Kunyana didengekeun baca Fatihahna teu bagus. Beres salat maghrib nyana ngomong, "Pak Kiai, udah sekarang gini aja. Pak Kiai udah enggak usah ngimamin. Baca Fatihahnya enggak bagus. Udah sadar aja dah." "Iya, Kiai udah enggak bagus baca Fatihahnya. Udah ntar besok-besok gua saya aja yang jadi imam." Tak iya santri kakarak bisa ngaji doang. Isuk nyana ngomong kitu deui. 3 poe berturut-turut nyana ngomong kitu deui. Akhirna cakokolot diri dia ya goblok dia ya budak ya. Hayang jadi imam, imam mu aya di dia digeser kunyana sakali deui sia ku aing tampili. Enggak tahu gua orang rawa pancing galeul lu. Pijang. Bener bae kaopat peuting. Kaopat peuting begitu nyana ngimaman deui kiai kaopat peuting. Kunyana dinasehatan deui kiai eta ku jawarai tampili. Kabur lo, jangan ada di sini. Bukan begitu, ini kiai ketua ini udah enggak sah, bacaannya enggak bagus. Sah enggak sah, ini urusannya urusan gua. Lu yang baru datang, mabur lu sono. Akhirnya kulantaran ditampilingan sombong garep kiai tuh. Nyana balik deh ka imah kiai na ka ditu ka guruna. Cek guruna kunaon sih eta bararangep sabere kieu? Tempeleng kiai katanya. Siapa yang tempeleng? Orang kampung. Atau siapa mau ditampilkan ke orang kampung berarti itu beres hirup sia. Cicing deh di dia hirup nak.
cicing di dia. Ulah balik 3 tahun deui. Waduh, Kyai. Mangganing kula ieu pan geus jadi geus bisa ngaji naon deui, ya Alfiah bisa, Johar Maknun bisa, mantek bisa. Ngaji fikih bisa, Fatuminah geus bisa. 3 tahun sia cicing lah di dia. Ulah waka balik. Ulah waka. Berarti aya kekurangan di diri sia. Akhirna ngaladen ka guruna. Nah, kuari mah lain ngaji fikih, lain ngaji alat. Jadi ku guruna titah macul. Macul. Beres macul sasawah gali empang. Tas gali empang nya kieu bae guru nyiksa aing jeung nya sia. Aduh. Aing disiksa ku guru. Barang keur mejeuna ngomong gitu tak keur disiksa-disiksa. Ku guru deui tampil goblok sia. Emang aing nyiksa sia tolol sia. Nyahuan teh bahwa nyanda teh boga pikiran disiksa ku guruna, guruna nyahuan. Nah, nyana kieu. Salat. Salat Maghrib. Salli fardal maghribi salat rakaat. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, dalam hati nanti, dalam hati nak. Aduh, aing. Lamun di dieu bae aing ya teu 3 tahun kebal keneh. Aing moal ka kawin berarti. Mangani aing geus sayang kawin. Guruna nampilingan diri tu kok. Goblok sia. Salat kos kitu. Siapa paingan di lembur disiksa? Si hayang jadi imam, ubus ya salatnya hayang kawin, goblok sia. Masya Allah muridnya nyaweun. Guru nyaweun bahwa nyara salat kos kitu tah. Iyalah oh berarti guru nyaweun. Balik deui isukna macul deui. Terus nyeun empang deui. Geus meunang sataun, mangganing 2 tahun deui. Geus mudahin rada-rada leuleus, rada leuleus, rada leuleus. Kita manggulan kayu. Kayu kebelah ditu ka titah di panggulan deui weh Kiai blon jeung nya deui. Ieu kayu titah dibawa ka ditu ka titu dibawa deui ka dieu. Boga pikiran Kiai blon tampil deui ku Kiai. Jager bae. Sia ka aing nyebut bolon. Nah. Ieulah kakarek sadar jadi masyaallah. Ieu Kiai nyahoan bae cek nya ieu ka hate aing. Aing sakakaler jaho kakidul nyahona. Ingat ke Syekh Nawawi. Syekh Nawawi boga minantu ngaranna Najihun. Begitu lempang Syekh Nawawi tanara. Syekh Nawawi tanara begitu lempang tuh ti kampung nanaon geura? Syekh Nawawi tanara ka dieu ka mau di perjalanan ka daya pondok pesantren. Santrina loba Syekh Nawawi makan santrina ngan boga 11, 12 saat eta. Ieu mah dieu aya 200 santri. Eta kan minantuna teh minantuna ngomong kieu di jero hate. Aing lamun di dieu mah ngaji meureun bisa ngaji santrina loba. Ditowel ku Syekh Nawawi. Lah boga pikiran di dinya bisa ngaji can puguh ya. Hate aing ka nyahoan. Ieu kakarek geus ngagrentes doang ka nyahoan geus. Saya juga tahu Haji Asma artinya ada pengen ya. Pengen apa? Dan ntar berdua aja ngomongnya ya. Iya udah ketahuan lah, adalah. Tuh, tanya kawan. Nah, ya si murid 2 tahun dari mulai kuari, masya Allah. Koreng guru lain semata-mata ngaji nahu doang, ngaji alat, ngaji fikih. Iye horeng na penting nama ya Allah ya Rabbi. Mulai ku hari dibersihan hate tina takabur, tina ujub, tina riya, tina hasud. Geus ku hari geus genah. Salat mutatadina Allahu Akbar macam-macam. Manusia kan begitu salatnya macam-macam, tukang karung ka karung. Tukang bebek ka bebek. Salat tukang bebek mah lain Allah lain alhamdulillahirabbil alamin. Tukang bebek kok kan gitu. Tukang gabah gitu kayak tukang sayur. Nah,
lamun geus beres bersih salatkan ka Allah. Nah ieu geus jelema si santri teh setahun keduana geus mulai rapi ka Allah. Piceun riya, piceun ujub, piceun takabur, piceun hasud, piceun hubul jah, hubul mah, hubul mal, hubul riasa, lempeng ngaji-ngaji baik, ibadah-ibadah ke Allah. 2 tahun geus bagus, 3 tahun geus lempeng. Mantap begitu dek balik 3 tahun dipanggil ku guruna. Siak wari bisa dek balik mantena naon kaditu magahan ngaji di lembur. Lah embung lah kiai dek di dieu bae. Kamari mah siak geus hayang di imah. Wari mah pan hayang di dieu. Nikmat ibadah ka Allah. Orang ibadah ka Allah mah henteu kudu di Mekah. Henteu kudu di Madinah. Ja Allah nama eta-eta keneh. Bagi jelema anu geus wauh jeung Allah di Mekah jeung di dieu akur. Di Mekah, di Madinah jeung di dieu akur bae. Allah na eta-eta keneh ngaganjarna nu deukeut, nu nitahna Allah nu ngaganjarna Allah mun wauh ka Allah akur. Nah, isi budak geus 3 tahun lantaran geus boga nikmat ibadah, ku ari titah balik ku guruna. Balik geus ka ditu insyaallah ayeuna mah moal aya nu nampili. Saurang ge moal aya nu nampili. Pamit nyana ke guruna, ti guruna pamit langsung. Milu sholat deui ta jeung kiai kolot teh. Maghrib milu sholat babacaanana eta keneh kiai kolot tapi diharap dihadepi ku hati nu ikhlas nikmat karasa. Sapoe, dua poe, tilu poe. Ditanya ke kiai kolot, ceng. Aisyah di mana? Abdi urang dia kene. Ke? Siapa santren di mana? Beja di anu, di kiai anu. Masya Allah, ceng. Ulah kamu mana nya cengnya? Kunao. Ke isuk ma ceng imamat. Ih ulah. Ente abaya geus kurang pati sehat. Coba aceng imaman ke isuk ma. Ih. Ente ma. Kiai baik, kiai baik. Itu aja coba pengimaman ke masjid. Akhirnya isuk mah tampil ngimaman. Begitu ngimaman, nyana babacaan anak biasa, sakumaha keur ieu. Sapoe, dua poe, tilu poe, kapakelah ku masyarakat. Sanggeus sakapake ku masyarakat ditanya, ceng, ayo ceng geus kawin ta encan? Encan. Mun aya niatan kawin, ai niatan kawin mah ayangan lah tuh sahanu daekeun ka kula tuh. Keur ieu mah keur kakarak bisa ngaji doang. Perempuan mana? Pokok gua wirid dah. Ye, emangnya gua enggak tahu. Nih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Idz qala Yusuf li abihi ya. Baheula mah kos kitu ku ari mah teu. Nah. Kuari makan itu. Lamun geus wauh ka Allah maka kabeh kan ngeunaheun. Ngeunaheun lamun geus wauh ka Allah mah. Lamun urang geus wauh ka Allah ya, santri bobogohan jeung awewe. Tapi geus wauh ka Allah moal hariwang. Kula sok nyontoan teh ya. Aya hiji santri kabogohna santri deui. Begitu duduan di pos kamling. Hujan. Ngadeketan kan rapet. Begitu ndek dicekel kula laki cekel kudaun besi aya nu neuleukeun coba ma abah deuleuhela besi hudang keneh ditip kula laki udah tidur udah tidur ya tenang dong si toilet kenapa besi aya RT bisa RT, RW, hudang kena. Coba di deuleuhlah kabeh. Enggak ada. Pareuman lampu, pareuman trek. Sedempet. Begitu dek dipeluk. Allah geusi neuleukeun. Wih iya ya. Masyaallah. Tah, lamun nyaho ka Allah makan geunaheun. Isin ka Allah. Allah menelekeun bae urang duaan ki Allah neleke ya Allah
Coba lamun tawaf ke Allah gitu dicekel guys. Belas ini dong. Megangnya jangan yang itu, yang mana? Yang empuk-empuk dah. Eta kan teu jauh ke Allah. Ya, lamun jauh ka Allah mah moal. Asa dideuleukeun ku Allah, moal hariwang. Urang boga keyakinan Allah neuleukeun, moal hariwang kajeun ka kamana? Kajeun ku kumaha ge? Nah, ieu iya, akhirna ditawaran kawin ku kiai, daeklah kawin. Saenggeusna kawin kakak rek berpikirnya na masya Allah. Koreng ilmu teh lain sakadar ilmu nahu, ilmu alat, ilmu fikih, tetapi paling penting cicing di imah adalah ilmu batin. Ilmu yang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu paling hese ya, nu paling hese lain nungtun jelema tina teu bisa maca Quran jadi bisa masih kecil. Menuntun santri dari tidak tahu baca kitab jadi bisa kecil. Tatadina teu bisa maca Fathul Muin dituntun ku kiai jadi bisa leutik. Tatadina teu bisa maca tafsir lantaran dituntun ku kiai jadi bisa belum apa-apa. Nu paling hese teh nuntun santri, nuntun masyarakat, nuntun umat tina henteu nyaho ka Allah jadi nyaho, tina nu henteu ikhlas jadi ikhlas, tah nungtun eta nu heseg. Ku ayeuna sakitu ibu-ibu, bapak-bapak, para hadirin jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, satu, hiji perhatikeun urang hirup di alam dunia sing nyaho jalan. Sing hade jang balik urang nomor kedua. Teangan panutan kiai na nu bener-bener ikhlas nungtun urang tina teu nyaho ka Allah jadi nyaho, nungtun urang tina teu bisa ibadah jadi bisa, nungtun urang tina teu ikhlas jadi ikhlas. Mantak tingali panutanana lamun masih keneh nukerkeun hukum jeung dunia, nukerkeun agama jeung dunia, ulah harep bahwa agama bakal luhur. Hiji, di lembur urang, di daerah urang, di negara urang, bahkan di dunia, lamun masih kena tuker jeung dunia moal maju. Sakitu ala kadar malam ieu urang kukumpulan jang nyaho jalan eueuh deui hiji-hijina pondok pesantren jeung majelis taklim. Isuk pageto awas. Terakhir, urang di jero rahim keluar ke alam dunia, pepeta neangan jalan, keluar roh urang balik deui, cabut. Lamun kuarina nyaho ka Allah, roh urang bakal babalik ka Allah. Lamun kuari teu wauh ka Allah, roh urang moal wauh jeung Allah. Maka roh masa geusna kaluar aya tempatna, awak urang mah dibawa ka leuweung. Saha itu Kiai Asba paeh, saha itu Kiai Haji Bahri paeh, saha itu Lurah Modar, saha itu RT Koit, saha itu Haji Pendi ngejejes paeh paeh kabeh. Nah ditutupan kan jeganalah sabodo ka neraka ka neraka jeuh atuh ulah. Nah balikan deui para jamaah kaum